Sehingga para sahabat sabar waktu memberikan pirang-pirang maklumat kena urang sadayana. Di antawisna maklumat kahiji untuk mempertajam dikir urang sadaya, maka abah berikan maklumat dikir kopi ulah kurang ti 128 detik, kurang lebih 2 menit 8 detik. Pan ari 1 menit 60 detik, berarti lamun 2 menit 120 tambah 8 menit. Jadi minimal dikira kopi teh 128 detik atawa 2 menit langkung 8 detik. Ilahi anta maksudi wa yadoka matubi'atini mahabbata tawa ma'rifata. Cekat 128 detik. Ketika engap keluar ke nafas tina pangamum, tarik di nafas, lanjutkan be terus. Jadi langkung saya ulah kurang di 128 detik satu kali melaksanakan naon dikir kopi itu mah. Jadi ulah tiarek-tiarek teh lok geus bentar deui. Di kalo mempertajam hubungan urang sadaya sareng Gusti Allah, ketika urang inget hate ka Allah, hakikat ka urang bertemu sareng Gusti Allah. Sering diceroskeun saur para sahabat bahwa ingat itu adalah sampai atau ingat itu adalah bertemu. Ketika orang ingat ke Allah, hakikatnya ruh orang bertemu sareng Gusti Allah. Ketika orang ingat ke ahli kubur, nutus teu aya indung bapa nutus maot, ingat hakikatnya roh orang dipertemukan ku Allah dengan roh indung bapa. Maka ketika orang dikir hobi mengingat Allah, ingat itu adalah sampai, sampai itu adalah hakikatnya bertemu sareng Gusti Allah. Maka mempertajam, diperpanjang dikir kopi sabak dan dikejar minimal 129 detik. Maklumat anu kedua, Allah abah ngamalkeun doa Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu may yasha'u wa huwal qawiyyul 'aziz 38 kali. Nah, saur tadi Syekh Mursyid uninga kana naon perkara nu bakal kajadian. Lantaran malaikat ditugaskeun ku Allah memberikan sesuatu terhadap manusia sebelum sampai ke tujuan, maka diasongkeun heula, ditembongkeun heula ka wali-wali Allah termasuk ka wali Mursyid. Jadi
setiap nu bakal kajadian di pasihan kulinga ku Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nu bakal terjadi teh naon? Maka Syekh Mursyid leuwih apal kana kajadian nu bakal terjadi ka diri urang sadaya. Hartina leuwih apal pangabutuh urang tibatan diri urang. Maka pasabah sebelum terjadi sesuatu memberikan aurat Allahu latifum bi ibadikum ya sholat. Jadi nu biasa sok diamo sabada naon pertama doa pertama hartosna Allahu ari Gusti Allah latifun eta dan nu maha mikanyaah bi abdihi bi ibadihi kapirang-pirang hamba Allah yarzuku bakal ngarizkian Allah mayyasa kamansa nu dikersakeun ku Gusti Allah wa huwa sareng ari Allah et al-qawiyyu dat anu maha kuat al-aziz dat nu maha agung dat nu maha gagah hartina Allah teh nu mikanya aka sadaya hamba-hambana. Hartina Allah moal mere musibah ka jalma nu dikasih sayang ku Gusti Allah. Terkecuali bahasana lain siksa, tapi bahasa teh naon? Ujian di Gusti Allah. Maka urang husnudon ayeuna musibah bencana nu terjadi di daerah negara urang di Cianjur, Sukabumi, yakin itu bukan adab tapi bentuk naon? Ujian. Baheula mah perintah turun ditolak kontan, adab naon? Di Allah turun. Nah, keur nabi mah henteu dan nabi mah naon? Jadi rahmatan lil alamin. Jadi kanyah keur santer alam. Surah Allah Inna Allaha la yu'adzibahum wa anta bihim wa anna Allaha mu'adzibahum wa hum yastakbirun. Allah mu'aniksa di kaum Allah ketika Muhammad anjir masih kena ayat di lingkungan itu kaum ketika Allah mikanya hambana hambana punya kesalahan sehingga kata-kata terbisa di depan ku amalna maka Allah berikan bencana untuk apa? Supaya dihampura dosana ku Gusti Allah. Ini bentuk ujian. Kedua, Al-Qawiyyu Al-Aziz. Allah tedatu maha kuat. Allah tedatu maha gagah. Mual ayat kekuatan anu ngaluhuran kekuatan Gusti mual ayat nu bisa nahan kehendak Allah. Manusia ngahijikeun pikir, ngahijikeun tanaga, ngahijikeun kemampuan keur nolak kehendak Allah, sunatullah, ketentuan Allah mah bisa. Modekeun Allah nyiptakeun beurang sareng naon? Inna fi ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Gunta gantina beurang jeung puting ngajadikeun tanda ciri keagungan Allah ke orang-orang yang punya akal. Hartina datang beurang leungit puting, datang puting leungit beurang terus. Tiba heula nepi ka kiwa teureun-teureun. Nah, ayeuna urang dicegah, bisa kecegah moal. Lain nolak mengkolkeun ketentuan Allah anu goreng ka diri urang iwati ku kalimah dikir. Kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Kun kueta. Dina hadis kursi ketika Allah rek turunkeun adab ka hiji kaum. Ketika eta kaum orang-orang aya nu keur dikir ka Allah, maka eta balai musibah dipengkolkeun ka tempat-tempat maksiat ka Allah. Jadi tertulus lamun di eta tempat aya kene jalma nu keur dikir kalimah la ilaha illallah. Benteng mata sorma sabar sebentar anti gempa anti tsunami
anti musibah eueuh deui iwati kalimat la ilaha illallah. Sur pangarsa kiamah mah leutik, tsunami mah kecil, kiamah nu badageun moal wae terjadi. Selama di alam dunia aya keneh sakurang manusia nu ucapkeun kana kalimat la ilaha illallah, kiamah nu badageun diundur ku Allah. Komole naon? Tsunami mah leutik, gempa mah lemet, kiamah nu badag pun diundur ku Allah. Salila aya keneh di kolong langit ngucapkeun kana kalimat la ilaha illallah. Mata sing bersyukur ka tukang dikir teh ngunur-ngunur kana naon poe kiamah alhamdulillah. Jang benteng tina berbagai macam musibah balai iwati dikir ka Allah. Antara al-qawiyu al-aziz, Allahumma kuat ngagagah, mual ayah bisa nolak karena kena Allah. Iwat dipengkolkan ku Allah selama urangna berdikir loba eli ka Gusti Allah. Di ahli kir we di leuweung di mana wae ketika mangih ka sieun, mangih ka keung, tong maca naon-naon urang mah nyamat Allah we ku dikir tauhid kalimat la ilaha illallah. As-sa'iqatu gelap bakal kena ka jalma mukmin. Kalian mukmin kena ilidakir terkecuali ka jalma mukmin keur dikir ka Allah. Dipanasna kuluduk bakal kalah dengan pas dikir. Jahanam pun akan padam dengan panasnya. Tareuk eleh ku panas kalimat la ilaha illallah. Di aya maklumat Allahu latifu bil mujahidin. Tengah ngajadikeun pegangan ke urang, keyakinan ke urang bahwa mual bisa tertolak iwati kudikir kalimat la ilaha illallah. Kalimat termulia, kalimat anu agung. Katilu maklumat anu inal kene ya ditambihan wa atini ma'aka abada. Salarasna eta maklumat uslami ngan kapungkur bab kanggo wakil talqin hungkul. Di setiap wakil talqin dikir sendiri make tambahan wa atini ma'aka abada. Ayeuna mah naon alhamdulillah ku abah lain ngarumpul para wakil talqin tapi sadaya ikhwan akhwat di seluruh dunia ditambihan wa atini ma'aka abadan. Artinya wa'at ini yang muga mapalin Gusti kabdi ma'aka tetep sarta Gusti abadan dina salilana salawasna. Artinya urang minta ka Allah bukan hanya ma'rifat ka Allah, bukan hanya keriduan Allah, tapi hoyong ma'aka sasarengan salamna sareng Gusti Allah. Alhamdulillah. Jadi dipercepat, diperdekat gitu. Da urang mah rumasa ngalawung wae ibadah. Urang mah ibadah meong gitu. Culang cileung teu baru. Mata guru lebih apa? Mata luar biasa mujaddidna pangeusa Abah Aos. Maka dina amal ya ge diberelekeun dimulai Isra ada istikharah isti'anah langsung naon duha langsung qiraatul qad dapaleun muridna ngardo lamun tos isra kalau ada yakin here hese duha teh hore apa teh para beulah hayam sakeudeung geus moal ka masjid moal geus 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 guru mah leuwih apal. Urang teh murid teh ngaredo sarala se utak ku abah diberedekeun ulama mana gitu kan nu ngamanakeun setengah jam genep geus duha batu pacan aya itu mujaddid dan bersaap urang mah wajib nuturkeun bakal dina kita bapi harus menafkan aya ulama nyebutkeun isrok teh duha teh duha isrok jadi lamun si isrok tekun duha aya lo gitu ngareunah teh ngareunah gitu kan aya ulama ngan urang nuntut ka guru
berarti naon menang waktu isuk kenaon duha. Maka mau jadi pengersa abah gitu urang tur ke alhamdulillah jadi amal teh merele parat tepikeun ka bawah beres tinggal diangkat urusan dunia sing loba ibadah maksudna beres lamun digabah heula kudu ngalungguan jam 7 salat duha aduh loba nu gagal teh ya karasa we lebar batur deui gitu kan geus beres istianah kecengklu kadangguan duha kan jam 7 baheula mah nya ah marabola hayat ah kaluar geus kalau korean ka jero deui korean. Maka itu guru lebih apa? Kurang sering jauh ya Allah diperdekat dengan wa'at ini ma'aka ahli ma'aka teh sarta anjeun abadan dina salilana kiceupna rigina lengkana areng hapana pasti hoyong ma'aka sasarengan sareng Gusti nu teu kudu diucapkeun sebab sahabat teu kudu dielokeun cukup diinget naon hat nyedikir kopi teh gitu. Di mana wae keur kumaha wae iraha bae terus. Jadi ma'aka teh selalu bersama Allah. Kun ma Allah. Anjeun salamina kudu babarengan sareng Gusti Allah. Fa illam takun ma Allah fa kun ma aman kana ma Allah fa innahu yusiluka ila mun anjeun teu bisa babarengan salamina Allah kudu babarengan jeung jama nutos salamina sasarengan sareng Gusti Allah fa innahu eta jam yusiluka bisa nyampaikeun anjeun ka Gusti Allah. Kan sering sore abah ngarinya ibadah haji 50 kali eueuh dikir hopian mah alus kene sakali datang ka jaman bisa ngagetoh anjeun ka Allah. Sok sabar. 50 kali 50 balik ibadah haji. Sabaraheun nya? Kali 50 juta ke 5 kali geus 2 miliar setengah. 50 kali ibadah haji eueuh dikir hopian mah leuwih alus datang ka jami ka mursyid nu bisa nganterkeun roh anjeun ka Allah. Data ini cep urang mah man yusilu ka teu pangsa abah. Wallahi ma wasala man wasala illa bisubati man wasala. Demi Allah tidak akan sampai orang yang sampai terkecuali kada babarengan dengan orang yang sudah sampai. Tah cep urang mah orang yang sudah sampai saha? Saha abah. Cek batur mah karep teh teuing mah urusan batur. Mursyid batur, mursyid urat. Cek urang mah man yusilu ka ilallah, man wasolat teh saha? Pangarsa abah. Itu jadi keyakinan. Maka laku kuning mursyid karena hate urang malauna urang ditambahan ma'aka abadan selamatna salilana hoyong sasarengna Gusti. Dan teu aya yang jalmi anu bakal bagja bakal bahagia dunya hayat berarti jamaah nu geus bisa babarengan sareng Gusti Allah. Luar biasa kabagjaan anu sampurna kanikmatan anu sampurna iwati manusia nu geus bisa babarengan sareng Gusti Allah. Di mana wae keur kumaha irama iraha bae salilahna ma'aka abadan. Jadi itu amaliyah toslami maklumat kabur mah kama wakil talqin hukul lamun dikir nyalira wakil talqin keretamihan wa'adini maka abadan ngan ayin malan alhamdulillah diembarkan sales ngadungkul jam wakil talqin ikhwan ahwat di seluruh dunia kabagian kedah namakan wa'adini maka abadan alhamdulillah. Jadi kapukul maka wakil talqin hukul ayat mana sebab itu tanda kanyaan tanda kadele seh mursid kalau jadi guru nak berarti orang tadi perhatikan sabar mah era orang kalah bah mungkin doa ngerakan tadi pernah si doa ken wabah ya kata kurang sopan cek abdi kurang adab dan apa nyunkin ke doa
ngamana kidoakeun ku Abah ulah usik doakeun minta keneh bae. Jadi jika lu kurang percaya mata keringan laun aya cai dina aku Abah Abah tong minta didoakeun tos kabarokahan ku cai kana Abah kitu ulah nyokot Abah tekedah hari tos dipayun Abah mah dindinya geus yakin naon geus yakin naon kabarokahan ku kamulyaan bangsa guru agung sembun sia dikeruna mah yakin manwa sholat pangersa Abah nu nyampekeun roh urang kalti guru mursyid pangersa. Jadi 50 kali ibadah haji leuwih alus datang ka Syekh Mursyid nu bakal nganterkeun roh aranjeun sampai ka Gusti. Tah urang mah bersyukur cenah alhamdulillah. Ku Allah ditakdirkeun jadi jalma nu kersa ngalaksanakeun talqin. Batur mah sieun keneh ku talqin dikit aja. Boro-boro jelema biasa kiai dia. Muring kakeneh ni wakil talqin teh, ya? Ada yang talqin kita sirik kakeneh, singkiai dia loba, tak mung ditaralkin. Udah menawan, alhamdulillah. Sebut persahabatan kagolongan karena lima biasa orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan diberkahan sadayana.